Si Ompong kebal amat sih. Teu nyaho mu, nau laut heula meureun. Eh, tika maedan mah nya nau laut. Tuh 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 tuh, tuh jelema nang datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ku kebal. Kemana heula kitu? Tik, atuh pan aing teu mau motor, makanya aing ka kebel. Emang motor sia jadi dibeuleumna? Lain dibeuleum, tapi ditukerkeun jeung jantung cau. Eh, ngalawak hartina mah. Geus yeuh, belikan nasi padang bae teu jadi takjil. Ih, sia mah karek datang aing. Ngaso heula tika, narik napas heula. Ih. Geura ditu si Mumutan nitip naon? Iya, Pong. Aing belikin bawang dua, otak-otak dua, gehu dua, es buahna hiji jeung nasi padang nya sabungkus. Eh, Mumu, duit agereun ceban nitip 3 karungeun. Ih. Palagaan, Pong. Aing mah ngomong be, sugan dibelikin ku sia. Lah Mumu, aing bae ge kabogohna tuh jajanan sia deui. Atuh ngaranna ge aing keur nganggur sia mah tika, jelekeun be mun aing geus digawe. Dibayaran ku duit sia tika. Halah, geus geura ditu. Oh, Kakang Prabu nek berangkat ya. Apa sih yang nggak buat Milo? Nah, adenya, Pong, lamun labuh udah sorangan. Hah, garing. Angel amat sia jam. Muterna ku arah angel. Ih, aing. Aing geus kawawa deui ye. Aduh. Nyusul budak aing lah, nyampur budak. Buritan apa moal cenah eta budak. Ramadan tiba, Ramadan tiba, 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 Ramadan tiba, tiba. Salah Benjo. Oh gitu. Iya bener ya. Coba. Ramadan tiba, Ramadan tiba, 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 Ramadan tiba, tiba. Eh, ke kadinya sih? Kalipaket. Eh, sewali ka aing kritik ha. Ampun Met, ampun Met. Ih, puasa ge galek bae. Nyaho batal sih Met puasana. Oh, ai, horeng aing keur puasanya. Sabar, sabar. Geus si Benjo naon ge. Eh, kok Benjo sih nu disalahkeun? Geus repe Benjo. Ih, nyaho. Oge hooh. Terus ya eta endek naon mah cai? Iya ngaranna antisipasi sejak dini. Eh, imunisasi meureun sejak dini, Jo. Eh, kasubek teh nyahoeun eh teh cukup umur. Eh, Benjo. Ya, kasubek dengekeun nya. Kunaon na Benjo mawa mawa cai, soalna ejeng bisi magriban di jalan, ejeng bekel. Soalna lamun telat, urang buka puasa nangkena makruh. Sotoyeun sia. Eh, kamu met nunggulan bae. Benjo gak suka. Hojo, hojo, hojo. Maaf Jo, maaf Jo, powan. Sabar Met, sabar Met. Terus urang dek ngabuburit di mana ya? Oh Met, ndek ngabuburit ka mana ya urang? Ah, kumaha urang ngabuburitana ka leuweung, bari petasan, paresep tah. Oke Met, setuju. Oke Met, setuju. Ayolah, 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 ayolah. Geus ya, aing 2000 pertama. Oke, Bek. Jo, sama Jo. Udah, udah. Eh, aing yo. Oke, Met. Berapa, Met? Oh, aing mah. Aing 2000. Oke, tip Mas ya. Yang boga duit. Udah, kenapa sih partungan gitu? Ndek meuli petasan dong, buburitan kami mah. Oh, tah, aing duluan ye. Ayo ang ilu mah, tapi sia patungan heulan. Heeh. Ih, Met, aing tok boga duit. Aing geus mah beungeut doang botol kecap, blangsak deui. Eta sia, ulah masret bae Met, aing ngomong. Coba aing nempo, mana sih tak? Eh, ulah, lain boga aing mah Met. Coba nempo. Ulah Met, ulah Met, ulah Met. Ulah Met. Lain boga aing Met. Beuh, nasi padang dah. Nasi padang. Eh, Ompong, eta sih boga duit. Kan cek aing lain boga aing natip. Si tok adeng gitu aing tadi ngomong. Alasan bae sia malah. Coba Met, aing nempo Met. Baik ulah Met. Ih, oh, oja nasi padang ieu mah. Mantap kelar ieu mah dak buka puasa makan nasi padang. Oh. Coba Bek. Nempo Bek, nempo. Wah, pasti saya keur ngahayal ngakan nasi padangnya. Cak abah Benjo ge mun keur puasa ngebayang-bayangkeun dahareun mah eta puasa makruh. Ih, sotoy sia Benjo. Bener mah. Saya lah, ulah ka warung teh meuli petasan. Eh, iya, ayo lah. Ayo. Urang. Kita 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 Met keur puasa Met, ih galak bae. Batal, batal. Sabar, sabar. Jo, kira cai tah, teu kuat hang nginum deui eta. Emang kunaon, Met? Kawa nginum nginum oh biasa. Met. Ayo. Eh, budak kamarana nya? Gitar nama aya ye. Ai makhluk nama areueuh. Di dieu eueuh, di ditu eueuh. Eh. Naon ieu? Ai. Nasi padang ja ieu mah. Tapi boga saha nya? Lah, rezeki duda meureun ieu mah, anu rajin puasa. Kumaha ku aing lamun dibikeun ka si Mumu. Ah, pakai bukber berdua. Ah, kan ieu pasti aya dua. Oke, berangkatkeun lah. Ah, cus. Batasan ge eueuh, Met. Oh, mau resep ieu ngaburit ge, ari petasan mah. Terus kumaha ge, Met? Kumaha naon mah Benjo? Astagfirullah, sabar, Met. Puguh kitu si Benjo mah nimpi emosi bae puguh, Met. Oh, bener Tit. Geus dah. Ayo, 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 ayo. Perasaan aya nu kurang naon nya? Kurang naon? 1, 2, 3, 4, 5. Ieu limaan pas kurang. Aduh, naon? Benjo lain jelema na, Benjo lain jelema na. Terus naon ge? Naon nyeraknya? Ih, hoo, nasi padang siap, Pong. Astagfirullahaladzim. Kapohoan aing Tit pasti katinggalan di ditu. Hayu kantor aing hayu. Cokot itu sorangan. Ih, ento solder siapa, Met? Solider, ompong solider. S oso terusan. S oso, L Eli, L ili, D E D R. D E D R. Solder. Saroba meureun, Met. Ih. Sudah, enggak itu harus cokot nasi padang, dia kan mau. Hayu anter, Met, hayu. Tah, yang aing. Back. Bumbung ih. Tip. Bung aing gulap. Ih, dak ento solder amat ka aing. Solider, Pong, solider. Pong, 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 pong. Benjo tadi ditanya sih. Emang sia lamun ditanya, sia dek nganter Jo? Embung. Aca Fir'aun. Eh, korong dajal. Eh, Benjo. Ih, aing ngulap at nyokotnya. Lamun aing boga sedikit si Mumu mah, dianterin bae ku aing teh lah. Anu si Mumu. Boga setika. Dikocot kurang Tit. Ayo, eh, Met, Met, tangguhan, Met. Eh, oh, jedak. Tadi terakhir nu nyekel sadi dia tadi. Tah, sila Atip, Pong. Atip ka mana sia? Tadi mah ku aing diceklan ku aing. Terus dikagetan ku budak ka juraga gada, Pong. Atuh matak bae ku kotak lah dah handap mah. Ih, oh, wae dan di dieu. Aju, oh, tapi nak mana nya? Eh, teh nya. Tip gantian yang ngutip lah. Eh, nyalakeun ka aing sia nu ngagantung ti dinya. Eh, pengen tip. Anta buka duit, Pong. Di seng kumaha nya. Sia nu neuneun ti dinya nyalakeun ka aing. Gantian nih. Embung eh teu boga duit aing mah. Ih, dak menak beak aing ku si Mumu jeung Stika ijar kanan dak. Ih. Eh, bodoh sama urusan sia. Dak, ih, kumaha ih. Dak mending ka ditu hayu jelaskeun barang-barang yuk. Antar aing yuk, ayo. Oh, bener. Ayo dak, ih. Antar antar yuk, ih. Oke. Ayo kiring, Met. Ih, siapa? Hah? Leungit? Maaf Tik, maaf, gue ku aing isukan diganti. Ganti kumaha sih sia? Puguh jeung buka puasa kuari diganti isukan. Nyaho mana teu masak aing, atuh kieu carana mah aing buka jeung cai doang be. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, dak. Asa dak kenaran dari yuk. Nyaho bae. Aing ka dieu. Terus Mang Deden nek naon ka dieu? Atuh aing mah nek mere sesuatu lah, jeung buka puasa si Momo. Ya, Mu, jeung buka puasa Momo. Naon ieu, Mang? Nasi padang, Mu. Sia hiji, aing hiji. Nasi padang. Pong, duangna nasi padang sia eta mah. Tuh, plastik lagi sarua. Oh bener Tip. Mang, eta nasi padang menang di mana, Mang? Menang meuli lah, Ompong. Menang meuli apa menang meuli ya? Eh, Memet, atuh menang meuli lah. Emang aing jelema susah. Mang Deden, keur puasa mah teu meunang ngabohong kara. Oh, engkena batal kara puasana. Ih. Oge. Eta nasi padang menang nimu di ditu ngagantung. Wow. Berarti bener eta Mang, nasi padang menang beli ompong. Atuh kunaon ku sia ditinggalkeun ge, pan aing mah teu nyaho. Atuh kapohoan Mang gara-gara ngilu buburitan yang budak. Aju kapohoan aju katinggaleun. Berarti ini nasi padang mu jeung si Tika dong. Ho mu ho. Aki, aki, hayang ka jelema bager malah kesina sorangan. Makana Mang, lamun deuk barang berek modal Mang, modal ulah meunang nimu. Suratan Mang Didin. Mau Naon? kayak buka bersama bae jeung sia nya. Eh, Urang sabungkus berdua. Embung, geus Romantis seubeuh. mumu. Embung. Oh, tuh isin. Geus dah, mau tak aki-aki makan ka laut. Beb kurang buka bersama lah. Ini sih mau geura balik ditu, aing mah buka di bae. Situ.